Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali dengan saya ya teman-teman ya. Semoga teman-teman semua pada sehat semuanya. Kali ini saya mau meng-share video acara pengajian, yaitu acaranya tanggal 26 April 2018. Saya review ulang, yaitu videonya itu ceramah Kiai Haji Ohid Tabrani HRA. Beliau adalah pimpinan Pondok Pesantren Miftahul Rahmah Salem Brebes yang diadakan di Dusun Citulang pada acara Gusar Suci Julia Rahmah. Mari kita simak bersama-sama ya tausiah beliau, semoga bermanfaat. Nah, apabila video ini bermanfaat, tolong di like ya, tolong di subscribe ya kalau sekiranya bermanfaat. Kalau tidak juga nggak apa-apa, di like aja ya, di like sama di subscribe ya. Terima kasih telah menyimak dan telah mampir ke channel saya ya. Mari kita simak bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ma'budu illallah, dina damal anu ieu abdi ibadah ka Allah. La ilaha illallah, la maqluba illallah, dipidamal kalakuan peda parentahan Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah, dipidamal kalakuan malar ridha zat Allah. Bismillahi tawakkalna ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahaladzim, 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 wa atubu ilaih. Alhamdulillahirabbil alamin. Geus bebeja ka Allah di dieu kieu ayeuna abdi tapak damel Allah tanpa didamel ku Allah wal bisa hadir. Geus hujan, geus pitunduheun, geus lebar itu tipi teu ditingali, mangkaring mungkin tiap bersambung ge rame deui tapi ayeuna datang kana ngaji. Takdir Allah hebat, Allah mere kakuatan ka urang tanpa hidayah taufik petunjuk jeung pertolongan Allah moal daek hadir. Mending ningali TV nu tas capek gawe ti beurang, mending ngaringkuk ayeuna mestolnya kana sarung gitu. Mahal keneh orjen nu pinarakaeun daripada pangajian nu pisurgaeun. Moal daekeun mere kiai 5 juta siga kana orjen moal teu boga KR kan. Nu pisurgaeun bari papatah de bari ibadah pasti dimumurah, tapi keun bae dak kitu nasib kiai, teu kudu iri dengki gitu. Nu penting mah bisa nyampaikeun bebeneran. Sok runingan deui eta salaki pamajikan izin ku orjen.
salah ibu nabongan hayang ngundang kiai baru jadi kiai ngobrol. La maksuda illallah dipidamel kalakuan malar ridho nadat Allah teu aya di sejak urang ngariung hadir di teh ridho Allah dalam ngobrolkeun karena aya pangan isin barang daharna ge. Ibu-ibu jamaah tahlil jamaah nu sejen teh keur madi imah ge piraku eueuh dahareun mah tapi dah hayang ridho Allah nepi ka hadir diundang ku ibu car minah datang ka dieu eta teh hayang menang ridho Allah insyaallah. Mata abdi ngadoakeun ka ibu-ibu ka bapak-bapak nu hadir di ieu majelis di ieu tempat ilmu, mudah-mudahan ku hadirna di ieu majelis setiap detak jantung, setiap tarikan napas, setiap lengkah ti bumina masing-masing kaya tempat dicatat ku Allah sebagai amal pahala kasolehan urang sadaya amin, anu bakal ngaberatkeun pahala timbangan urang ke yaumil mizan amin. Oke janten wasilah karena dicumponanana pangabutuh para ibu para bapak nu hadir dieu nu pangabutuh dunia bil khusus pangabutuh akhirat amin ya rabbal alamin. Hadirin para bapak para ibu sadayana, ada sebuah warning peringatan dari Allah subhanahu wa ta'ala tentang anak, tentang keturunan kita ke depan. Allah mencatat taujih rabbani, arahan Tuhan ini di Al-Quran surah An-Nisa ayat 9, silahkan cek barangkali salah. An-Nisa ayat 9, Allah berfirman memberikan pedoman kepada kita dalam mengarungi kehidupan dan terutama berkeluarga. Saur anjeuna a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Enakeun guruna enakeun muridna. Muridna kan tadi ya guruna enakeun guruna enakeun muridna ya kira ya. Hah? Enakeun muridna hebat. Jujur berarti. Atau mungkin awalnya anak kita kerja, cucu kita kerja di Papua misal, di mana mayoritas di sana Nasrani. Siapa yang bisa menjamin? Karena sering bergaul atau mungkin ada kasus dan apa sesuatu yang membuat terhimpit dalam hidupnya lalu pindah agama, bisa saja terjadi. Maka hati-hati, yang pertama yang harus ditanamkan ke dalam hati anak kita, ditanamkan dalam hati para putra keturunan kita adalah bagaimana kekuatan akidah, bagaimana kekuatan mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu PR terbesar bapak-bapak ibu-ibu terhadap putra dan bapak ibu. Ini sesuai firman Allah, hati-hati kalau kita meninggal dunia ternyata anak kita masih lemah keyakinannya. Aya jalma nepika gara-gara tekuat iman jeung lemah keimanan, kalah akal jeung logika, dipermainkan logika ku batur. Satu waktu ada seorang diajak dialog. Kebetulan yang ngajak dialognya itu ateis, orang yang tidak percaya adanya Tuhan, orang yang tidak percaya adanya Allah. Nah, yakin enggak bahwa Allah itu ada? Yakin teu Allah teh aya? Cek budak da pernah ngadenge ti kolota atawa ti guruna Allah teh wujud, Allah teh aya. Yakin Allah aya? Bener Allah aya. Yakin aya? Bener ayana. Cek jalma nu ngajak dialogna, lamun Allah aya coba tingali katingali teu? Henteu cek budak. Coba rampak karampa teu? Henteu. Coba dengekeun sugan kadenge tah Allah? Henteu. Coba diletak sugan bisa Allah? Henteu. Atuh lamun dikukumaha teu bisa maneh nyebut aya, bohong ayana teh. Eueuh kan? Anak yang tidak siap dengan hal-hal seperti itu
maka dia dalam hatinya akan berkata, iya juga ya, berarti Allah tidak ada, berhasillah mereka. Kenapa bisa seperti ini anak kita? Jawabannya karena lemah akidahnya. Di sini hati-hati, penting dididik ke orang dina keyakinan. Mun teu bisa ngadidikna, pasrahkeun ka kiai, pasrahkeun ka ustad, asupkeun ka pasantren. Urang dieu nu kiro ge hese, nu pembawa acara ge hese, nepi ka ibu-ibu nini disuruh sambutan ka hareup, malah santren sia ti mulai sawal ge mah skala luarta. Nu ti SD nu ti SMP ulah riweuh. Herek masih teh budak. Herek moal. Siga bararingung sieun teh madang nyatu. Cek saha mas santren teh dah. Ieu teh bangun mobil lu. Utak aktif kan mobilna. Urang mah cerita di mobil loba. Cek saha. Kita itu terus ingin mengejar dunia tapi jarang mengejar pemilik dunia. Itu masalahnya. Padahal kalau kita sudah mengejar pemilik dunia, dunia dan seisinya ditundukkan kepada kita. Ieu nu kararieu teh yeuh pengusaha-pengusaha wungkul ya hareupeun teh. Kumaha cek kiai tadi geus emumeun maju sia. Disebut sia langsung maju kiro. Mulai suruh nangtung, mulai suruh ngompol, tapi saya tanya langsung. Kalau sudah pemilik manusianya, pemilik dunianya ridho, kenapa tidak mereka? Dan ngajakan kan saurang tuh, ji mangkat yang aing kalau bahala pengajian, mangga kang. Udah nyebut nolak, padahal itu dealer mobil. Mun ka batur mah rada edek aing, mangga kang. Gus nyebut nolak, mangga Gus. Iya, marilu deh nu sejenna teh. Waduh, seperti jahat kejo yang kayak. Kembali, perhatikan akidah anak kita, perhatikan keyakinan anak kita, jangan sampai mereka berbeda. Naudzubillahi min dalik. Suci Julia Rahmah, nama yang baik sebagai doa dari orang tuanya, lalu gara-gara ke kota, di kota dia terkena virus merah jingga, cinta namanya. Sementara laki-lakinya walantardo, orang Nasrani, orang Kristen, naudzubillahi min dalik. Lalu gara-gara tidak kuat keyakinannya, tidak kuat akidahnya, tidak kuat tauhidnya, akhirnya kolot nu mabatahan dilawan, tetangga nu ngomongan teu didenge, dulur sampai dianggap sepele. Pada ujungnya hanya gara-gara cinta, Allah kalah dan berani nanti ikut suaminya masuk ke gereja. Itu tidak mustahil kalau tidak dipersiapkan. Kitu bucar mina, kitu Pak Ajo. Jadi cek kurang te kaharti ge pedah dicitulang kabeh umat Islam. Apa jaminannya kalau nanti ke kota sana? Apa jaminannya kalau anak kita, cucu kita, keturunan kita kerjanya bukan di daerah yang kondusif untuk agamanya? Itu tidak mustahil untuk berpindah. Nggak usah jauh kita bicara, Sada Bumi masih kecamatan Majenang. 100% umat Islam hanya gara-gara Sarimi dalam kondisi repot, hanya gara-gara gratis berobat, lebih dari 100 orang masuk Kristen. Aina sesana tinggal salapan nuduaan geus aki-aki sekedeng deui paeh insyaallah kari 7 nu hiji mah geus ngap-ngapan deui. Saya kirim santri di tiap kampung di Sada Bumi. Aya nu masantren ka Barujati, urang Kuningan, balik ditanya mun ka Kuningan mana jadi ustad moal, kemungkinan moal paling anu cicing ieu di Sada Bumi. Menang jodoh di ditu syukur teu menang jodoh ke dibere Syahrudin asup hiji. Aya urang Talaga Abdul Syukur anak Man Mansur asupkeun deui di Kampung Karangsari hiji. Aya di urang Gunung Tajem awewe ngaranna Ummul Hidayah dipanggilna si Iday, kawin sia jeung urang ditu, sok cicing di dinya. Alhamdulillah digarap terus ku santri-santri, dipantau ku abdi. Ayeuna nyaeta tinggal salapan gitu, nu dua deui geus ngap-ngapan, geus aki-aki. Itu hanya gara-gara nu pangheulana dibere munding, nu kadiekeunana gratis berobat ka Yayasan Yosudarso di Majenang, sakolana di SMP Yosudarso gratis, Yayasan Kristen, dan dikasih makan juga nggak seberapa itu bea sarimi gula jeung nu seperti itu sembako. Masya Allah, kenapa bisa seperti itu? Jawabannya karena lemah akidahna, dhaful aqidah. Hati-hati ibu-ibu ke anak-anak senang ngaraji ti leuletik. Ustadna sing dines ngawuruk akayakinan, ustadna sing dines ngawuruk akidahna, sehingga dipatri budak ti leuletik
sina ngarti ka Allah, sina ngarti ka Rasulna, sina ngarti kana agama Islam, ulah sampai jebol di tengah jalan, ulah sampai jebol ke pas ka kota, ulah sampai jebol lamun bergaul dengan umat yang berbeda. Ini tugas pertama orang tua, harus mendidik anaknya, keturunannya supaya tidak lemah dalam akidah. Berarti sabalikna tina dhaful akidah kudu ditanamkan dina anak orang sejak dini adalah quwwatul aqidah, kuat dalam keyakinan. Hiji, teruskan ibu-ibu, teruskan ya ngajina. Manakala kita tidak hebat dalam ibadah, mimpi kalau anak kita hayang hebat dina ibadahna, cacak kurang hebat ibadah nage, cantang tuh anak kurang mah hebat dina ibadahna, maka kudu beki tambah umur, sebener lain tambah beki ngurangan jatah umur teh, beki terus sing deket ke Allah, beki terus lakonan kewajiban naon dikudukeun ku Allah, supaya engke barokahna tina orang getol jeung deket ke Allah, ada getaran barokah itu dibikin ku Allah kapala putra orang. Setuju Bu? Setuju ya ngobrol, setuju? Awas mun teu beuki getol ibadah tas ngaji di Mang Ajo ya, dipantau ku malaikat Rokib jeung Atid. Abdi sih mah dia teuing urang dieu ieu teu ningali di ditu. Sabaraha sih umur urang Bu? Moal lila. Ayeuna lamun di sensus desa Kutabima, terutama misal taruhlah kampung Citulang nu boro-boro ka Jakarta nya, ka bala desa ge 12 kilo, nepi ka beak sendal capit 2 mun leumpang mah, suku ge cebrak eta mun hayang nepi ka bala desa Kutabima. Sok sensus ada berapa orang yang usianya 80 tahun, abdi ngayakinkeun moal leuwih ti genep di dieu. Komo mun eueuh mah sok hitung seberapa urang jalan 70 tahun hese geus termasuk manusia langka nu kudu diabadikeun, tapi ulah ka kebun binatang geun. Artinya apa? Rata-rata usia kita itu di 60 sampai 70 tahun. Nabi kita 63, sahabat utama Abu Bakar 63 tahun, Umar 63 tahun, kecuali Sayyidina Utsman 82. Andai kita sekarang usianya 40 tahun, tinggal 23 tahun deui. Lamun nepi ka leuwih ti genep 3 ti Kangjeng Rasul eta bonus ngaranna. Kalau kita sudah 50 tinggal 13 tahun lagi. Kalau kita sudah 60 kada hirup sia teh 3 tahun deui. Pertanyaannya apa yang mau kita bawa sebagai bekal setelah hidup ini dalam kehidupan yang abadi nanti? Lamun lain ibadah, mun dunya kiamat kamana nyangsangkeun badan ngan amal ibadah niiskeun panas neraka. Moal anu bisa dibanggakeun kayak mah moal. Bapak-bapak misal ke Jakarta di embung-embung ge angger kudu balik ka Citulang, bener Pak? Hah? Bapak-bapak urang Citulang usaha ke Jakarta di embung-embung ge angger kudu balik ka mana? Ka Citulang da urang Citulang. Urang teh lain urang dunia, urang teh baheula bapak urang teh ibu urang surga, urang akhirat. Di embung-embungnya pasti bakal kudu balik ke akhirat ngan hari di akhirat pilihannya aya 2, mun lain surga neraka. Embung rek hayangan sakitu pilihanana, percaya heung teu percaya terserah, toh pasti bakal ngalakonan ieu kemah. Da ciri umat Islam nu iman mawabil akhiratihum yuqinun, tarepe wae Al-Baqarah ge sugan teu katalar cenah sok tahlilan. Wabil akhirati jeung ka alam akhirat yuqinun, jalma nu iman mah ngayakinkeun. Yakin ibu-ibu rek maot, yakin bapak-bapak rek maot, cung di dia hayang nyao beungeutna nu teh paeh aing hayang neuleuh. Tatangga cukup jadi contoh, dulur cukup jadi pieunteugeun, anak lanceuk atau bahkan keluarga geus mararaot, loba nu geus maot, kolot urang loba nu geus maot,
artinya kematian itu pasti, mau ataupun tidak. Persis siga cek abdi tadi ke Jakarta orang Citulang, yang tekeyang pasti kudu balik ke Citulang. Cuman aya jalma di Jakarta teh embung balik ke Citulang, eta jalma lieur. Kemungkinan ada dua, pas di Jakarta na hiji usahana teu meunang, sehingga lamun balik sieun dicarekan ku pamajikan, sieun dicarekan ku anak atau isin ku tatangga da teu mawana naon. Itu kemungkinan pertama, panna teu daek balik di Jakarta ka Citulang. Kemungkinan kedua, eta jalma otakna geus dengdek sampai poho deui lembur Citulang, bakat kulila jeung betah di mana? Di Jakarta. Eta jalma teu normal, jalma gelo ngaranna, sampai teu inget lembur Citulang. Kemungkinan itu cuma dua. Maka ketika kita juga orang akhirat pek embung maut, kemungkinannya dua. Kemungkinan kahiji urang embung balik maut teh gara-gara can siap bekalna kurang ngerakeun di ditu bisa digebruskeun. Isin mun panggih jeung Allah can boga bekal. Atau kemungkinan kedua geus teu inget bekal-bekal acan, geus teu inget rek mawa naon ke balik, eta mah geus teu hayang balik bakat ku betah-betahna di alam dunia, padahal pada ujungnya tetap balik, tetap maut. Mending kena persiapan apa mending teu persiapan? Mending persiapan. Matak pun lain ibadah nu rek disiapkeun kurang rek naon deui. Pernah sugan di Citulang manu paeh mamawa imah ka jero kumaha nyieun kuburanana, nyieun 2 kali hiji meter geus 1000. Ayah sugan duitnya ditumpuk-tumpuk dibawa diasupkan karena alam kubur, nggak ada. Mundin ayah lagi jalma weureu nu hirupna ge nu emang meuli naon di ditu. Kenapa? Karena jasad kita itu hancur, dihakan ku bilatung, rek mautna dikubur, rek jadi kubur. Nu ek nyang hareup ka Allah mah lain jasad urang, lain fisik urang, tetapi jiwa kita yang akan menghadap Allah. Disitulah yang harus kita persiapkan. Eueuh deui bekelna iwalti ibadah. Iwalti naon cenah Bu? Matak didik anak urang sing kuat naonna ibadahna. Uwatul ibadah, ulah lemah ibadahna, dhaful ibadah. Supaya anak urang kuat ibadahna, urang ge kolotna kudu nyontoan heula ka anak urang ge jalma anu getol dina ibadah. Hari cek ibu-ibu teh, kiai tuh ibadah-ibadah baik ya, angger we cenah salat sakitu terus-terusan ge duit mah teu boga, nu seurina tarik eta nu sok ngomong gitu. Tama lain fitnah, eta mah fakta sigana. Abdi kurang kumaha ibadah mah getol, boro-boro salat sodakoh osok, yasinan milu bae, tara alpa tahlilan osok, tapi angger we panen macana itu kumaha deui saeutik. Baik ibadah mahdhah ataupun ibadah ghair mahdhah. Ibadah mahdhah, ibadah yang langsung ke Allah Subhanahu wa taala seperti salat, ngaji dan yang lain-lain, atau ibadah ghair mahdhah, ibadah yang tidak langsung tetapi nilainya ibadah. Seperti kita nih sekarang sedang beribadah dengan cara kita berkumpul, dengan cara membahagiakan hati orang lain, dengan cara saling membahagiakan. Saya datang ke sini membuat bahagia insya Allah, minimal nu boga hajat. Dalam ente datang bingung nu boga hajat, makanya geus bebeja pengajian cenah gitu. Curik moal gitu. Maka di sini jangan tukarkan sesuatu yang mahal dengan yang murah. Suami aja tidak mau ditukar dengan 10 juta. Kok ibadah kita, salat kita, puasa kita dan yang lain-lain yang kita lakukan mau ditukarkan hanya dengan uang, mau ditukarkan hanya dengan sawah? Wah, nggak ada. Nanaonan. Bari nage Bu mun ibu rada mikir besa eutik geus ulah loba teuing da bisi barodo, bisi teh hese gitu mikirkeun ya ibu. Ari ibu eta bun boga sawah pernah nyieun taneuh. Sugan ibu pernah nyieun taneuh? Henteu, atuh bapak ibu meureun pernah nyieun taneuh bapak? Mo siga mo sapi. Mbah urang bapak kolot bapung pernah nyieun taneuh? Terus
terus nang saha eta taneuh nang Allah, yakin nang Allah. Allah nitah 5 kali we pira sapoe kunaon sakitu geus mere taneuh teh daek. Yeuh sia bingung. Ibu-ibu mandi kunaon? Sawah ibu amih beukah amih hade amih naon segala rupa kunaon? Pernah ibu nyieun cai? Ibu nginum kunaon? Pernah bapak ibu, indung ibu, bapak kolot, indung kolot nyieun cai? Berarti gratis kan eta ibu nginum ngalak-lak siga buyur? Gratis dimulai leutik hirupan juga ayeuna gratis. Nu boga eta cai, nu nyieun eta cai piramenta salat 5 kali sapoe. Hese-hese teuing. Mikir sia ulah seuri. Resepnya ibu-ibu di Citulang mah dicarekan ge seuri. Bala lager-bager teuing ibu, ih betah dicarekan seuri. Karena mikir saeutik wae eta ibu. Geus kaharti kan? Jadi rek naon sih hirup urang? Ibu pernah dibere ku bapakna, ku ibuna, ku turunanana nafas? Ti saha eta nafas? Coba ajaran ulah wakauh napas langsung isdet mun eueuh mah innalillahi. Rada saeutik we hese ngalah napas. Karasa kan ari keur sales mah dikieukeun nu ieu mingpet, kadieukeun nu ieu nu mingpet, dikieukeun hese. Eta kakarasa saeutik terhalangi. Terus bere asma bengek. Kudu ka Majenang kan, kudu ka Cimanggu, kudu ka rumah sakit, berapa yang harus dibayar? Sabaraha nu kudu nungguan jajan jeung daharna encan ngerepotkeun tatangga kudu kadaran itu bari ngaramplop mangkaning eueuh bari duit tas beak dipake ka undangan. Yuh sia tah gara-gara saurang nu bengek di Citulang. Eta kunaon urang teu pernah bersyukur Allah geus mere ka urang sehat, Allah geus mere ka urang bisa napas bebas. Lalu kenapa kita masih berani melawan Allah? Pira dititah nu 5 waktu, pira dititah nutup aurat, pira dititah ngalakonan puasa Ramadan. Kenapa kita masih berani melawan Allah? Hati-hati kita menjadi orang tua yang dhaful ibadah, lemah ibadahna. Jangan-jangan anak kita lebih lemah nanti. Ini hati-hati, kudu kuat ibadahna, kuatul dalam ibadah. Mari mikir, mikir erek mikir erek. Nah, bade gitu. Nyakeun lah geus bahasa bebas lah urang dia mah kulak-kulak tadi ya. Kulak pak heuh pak. Pak we lah. Siga rokok we pak. Ibu-ibu teh semangat ada dicarekan aku nu ganteng mah nya. Aduh, beda. Tuh ibu-ibu masuk teu narima geura. Hanya orang-orang yang kurang beriman yang mengatakan saya tidak ganteng. Ngogo-ngogo diri atuh ngogo ku batur. Capek teh Mang Ajo minum heula nya. Capek. Jadi sok izinnya ku Allah. Panonna mah terus-terusan dibere ningali tapi ditinggalikeun kana kalam Allah nama jarang. Padahal bapak urang teu pernah mere panon, ibu urang teu pernah ngawaris panon, komo jeung tingalina batur urang loba aya nu teu ningali, urang mah dibere ningali, tapi geuning geus dibere ningali, geuning teu disyukuri. Macam apa sih kita ini? Makhluk macam naon? Keras-keras teuing hatena. Disetuju abdi ngajina kieu, Bu. Atuh darek menggebu-gebu Allahu Akbar nu diharipna ibu-ibu unggul. Mun pemuda mah nu calabrik erek semangat gitu. Allahu Akbar. Jaba ieu geus rata-rata wajahna loba nu jadi bebene malakul maut bapak-bapak mah ya. Bebene malaikat Ijroil yang tinggal 2 tahun 3 tahun geus ngap-ngapan. Cirina huis geus loba eta eling sia kolot. Surat eta teh surat. Turun dari kehandap pan ieu teu syakur cenah syukuran bisa dengankeun syukuran teh pada alhamdulillah tawa original lain eta lain syukuran nu kitu mah kupur nikmat malah turun dari kehandap naon tah irungnya eta panon kabeneranana di hareup teh duanya Allah nempatkeunna pas deui
Kebayang teu lamun panon di hareup hiji di tukang hiji cenah ami bisa ningali ka hareup ka tukang. Kira-kira optik kudu kumaha ngadesaina eta. Kaca panon kudu dikumaha desain engke. Mun ti hareup hiji di tukang hiji panonna. Ngadesain kaca panon. Tetapi Allah Maha Indah. Innallaha jamil. Allah itu indah. Allah buat di depan semuanya, kelopak matanya di depan, segalanya di depan. Pas di kaca panon pantes gitu. Kagigir dibere ceuli jeung dengena osok tara urang syukuran kana eta ceuli. Lamun syukuran ke Allah, maka telinga ini dipakai banyak ibadah, mendengarkan pengajian-pengajian, mendengarkan yang baik-baik, dan dia tidak banyak diperdengarkan kepada sesuatu yang buruk menurut Allah Subhanahu wa taala. Berapa kali dalam 24 jam dipakai mendengarkan yang baik, dan berapa ratus bahkan berapa ribu kali dalam 24 jam telinga yang Allah berikan ini dipakai bukan untuk ibadah kepada Allah. Itu nanti dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Maka nikmat Tuhanmu yang mana? Hei manusia dan jin yang akan kau dustakan. Di surah Ar-Rahman sampai 31 kali diulang ayat itu. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat nu mana nu dibohongkeun ku sia teh dak cek Allah teh gitu. Semakin kita bersyukur, pakai mata kita untuk terus beribadah ke Allah, pakai telinga kita untuk banyak beribadah ke Allah. Dan kita alhamdulillah malam hari ini paling tidak mata dan telinga kita dipakai ibadah lewat mendengarkan pengajian. Alhamdulillah. Semakin banyak mendengarkan pengajian, semakin banyak mendengarkan kebaikan-kebaikan, semakin bersyukur kita atas telinga ini. Semakin jauh dari kebaikan-kebaikan, maka semakin jauh syukur kita ke Allah Zat yang memberi telinga ini. Turun deui ka handap tina panon ternyata aya irung. Ieu sigana mun teu diajakan mikir kieu jeung ngobrol kita ra anu kapikeun ieu sigana dengan ujug-ujug be irung aya cindukul. Dengan kena ngample-emple ibuna meureun. Eta irung subhanallah indah dibere irung teh. Copongna ka handap. Naon ibu-ibu seuri. Atuh da ibu eta Allah bakat ku adil-adil jeung bageurna. Allah maha pengasih, Allah maha penyayang. Kabayang lamun kaluhur eta copongna siga kumaha lamun tadi keur hujan pas moal payung ngerepok meureun. Allah ternyata mere copongna ka handap. Jeung setiap irung jarang nu akur, bahkan hese moal aya nu akur, nu mancung tetep mancungna beda, nu pengek pesek tetep pesek jeung pengekna beda. Allah teu pahili tah. Subhanallah, betapa kudroh irodah Allah itu hebat. Eta kebenaran Allah mere bulu dina irung ulah dengankeun eueuh manfaatna. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Allah tidak batil, Allah henteu laga, Allah lain eueuh gawe mere bulu irung teh. Justru di situ kenikmatannya, di dinya aya alusna. Lamun irung eueuh buluan, maka moal aya penyaring hase, penyaring kekebul, penyaring sagala ngagolontor kabeh nu ti luar asup disaring. Dan itulah kasih sayang Allah. Lalu nikmat Tuhan yang mana yang akan kau dustakan, kau diberi hidung? Kok iya makalah dipakai ngambean bujurang dah. Turun deui ka handap, cek bapak-bapak cenah kumis, ari ibu-ibu wah kumisan kumaha ngomongna nu aya kabeh we lah. Di pasihan naon ieu biwir, biwir teh naon lambe gitu bahasa lemesna cek urang Bandung mah. Sadayana disebat di dieu namina cangkem, cek urang dieu sungut sia. Pami urang Jawa Barat namina cangkem baham. Tapi cek orang dia namina bu ya sia. Sud nggak apa-apalah, biasa namanya juga orang Citulang. Leuri eta tukang hakanan bulog eta beda beungeutna tuh. Beungeut ieu beas bulog ieu beda ieu. Parah ulah diundang deui. Namun para ulah diundang deui teu hayang.
maksa dilamari mula geus teleponan bae dengan teu payung ngeureun di ditu. Kalau tidak banyak undangan saya 2 kali ke Citulang. Kenapa kemarin tidak bisa? Karena lo baru bentrok gitu. Abdi mah kiai pasantren sebenarnya tepatnya seneng ninggalkeun pasantren teh gitu, kiai ngurus santri abdi, tapi udah maraksa aya nu ngundang akhirnya kumaha tuh dah itu ge umat gitu. Jadi ngundang mas sekali ka dieu nu ka dieu fardu kifayah sebenarnya. Fardu ain abdi mah wajibna kacida mah abdi mah ngajar santri ngawuruk santri. Geus jarawung batur mah datang ti mana-mana hayang diuruk kalah-kalah ka Citulang da dipikir-pikir mah. Karunya gitu. Tapi dari teu dihadiran hayangeun teh saha nyaho lisan ieu teh jadi jalan pikeun menang hidayah jang urang dieu. Saha nyaho ieu budaya ge ari tos diamuk ieu masukan beuki eling gitu. Geus eling can. Enggeus kitu inget ieu ge salaki. Namun teu eling jadi asupna ka salaki batur kan. Kahayang saha sia jadi dicarekan bukan hayang ngundang tapi kok ngamuk eta ka Mang Rasjo bukan hayang ngundang di kieu nu kamari muludan kumaha hayang dicarekan. Masya Allah. Nah kalau kita berpikir ke arah itu mau apa lagi? Tapi biasanya kalau yang ketiga ini yang lemah dalam aktivitas biasanya orang tua sudah menyiapkan. Karena buktinya budak disiapkan disiapkan kebun, disiapkan sawah, disiapkan segala, karena itu bahasa lagi jang anak amit terlunta-lunta. Oke, yang ketiga saya tidak akan membahasnya dan pada bahasnya kolot pasti niat yang anak mah. Tetapi paling tidak nu 2 tadi perhatikan tentang kumaha akidah budak keyakinan dina jajantungna ulah sampai salah kumaha ibadah budak kalakuan sapopoena dina ibadah itu yang harus kita perhatikan sejak kecil matak ti leutik da geus gede mah hese mah patahanana asupkeun ka lembaga pendidikan agama ajak ku urang pengajian ajak jeung papatahan wurukan ku urang teu bisa urang bikeun kanu bisa ulah sampai urang eleh ku lamaren ulah sampai urang eleh ku meja teu bisa nyieun meja da butuh meja nepi ka kongkon meja siap mayar sabaraha bae teu boga lomari teu bisa nyieun lomari da lain ebas ternyata urang meuli lomari da butuh lomari jang baju kok hayang anak soleh teu dijieun sina soleh diantep bae ku urang goblok tenan ente emang soleh ujug-ujug nu terus-terusan orang diajar soleh ge hese kok mau budak dibiarkan begitu saja sejak kecil gimana mau solehna ari ngadua hayang si jari soleh ya jadi jalma soleh teh teu gampang bu definisi salih itu al-qaim bihuquqillah wa huquqi ibadih yang mampu melaksanakan hak-hak Allah dan mampu melaksanakan hak-hak sesama hamba Allah itu soleh lamun untuk itu can soleh yang bagus hablum minallahnya hak Allah dijalankan yang bagus hablum minannasnya hak sesama manusia dijalankan tak soleh mun salah saenyana teu kajalankeun can soleh da soleh teh lain cek urang Citulang cek Allah nu nyieun lapan soleh dina Quran ya ayeuna kieu salat teh ka Allah puasa teh ka Allah munggah haji teh ka Allah zakat teh ka Allah dilakonan ku urang geus soleh can geus soleh can can ternyata goreng jeung tatangga ternyata teu hormat ka saluhureun ternyata salaki teu nyaah ka pamajikan ternyata pamajikan teu taat kanu jadi salaki padahal osok salat mah padahal getol ngaji mah padahal getol ibu-ibu milu tahlilan mah komo mun bari aya kejo jeung tumpeng nama tapi kasalaki masih medengkreng hati-hati ibu belum sholihah walaupun ibu getol ibadahna karena baru hablum minallah tapi belum hablum minannas sabalikna ih kanu luhur hormat kasahandapeun nyaah kasasama ngajenan ngobrol hade bae jeung tatangga jeung baraya jeung dulur teu pernah pasea tapi tara daek ibadah ka Allah itu juga belum soleh karena baru baik hablum minan nasna maka kalau ingin saleh ya ke Allahnya bagus namanya hablum minallah ya dengan sesama bagus namanya hablum minan nas itu baru disebut saleh dan proses itu butuh ilmu proses itu juga butuh latihan mun teu bisa kusorangan pasantrenkeun
ibuna ka sawah, bapakna usaha, budak sakahayang, rek kumaha solehna, masing mah doa nepi ka bibir jebleh bohong, karena doa tanpa usaha bohong, kalau usaha tanpa doa sombong. Usaha tanpa doa ya sombong. Emang saha nu mere rizki ka urang cenah ladang nasi goreng, cek saha teu payu nasi goreng na ku Allah teu diputerkeun hate jalma meuli ka urang. Puyeng pan mobil ke genep bulan can payu udah teu diputerkeun hate na jalma ku Allah pikeun meuli. Nepi ka mamawa Albi beak sa mobil kalah ti jungkel mobilna nu aya Albina para rotong lain kalah menang ganti. Encan mobil bana bitu. Panduan hidup manusia Islam bukan hanya di raga, Islam hadir di dalam jiwa. Terus kan enak, murah yang terus, bayar murah yang terus. Pernah tuh di Banjaran ngaji make lagu kieu entoknya artinya pedawe di dieu gitu ngabobodo jalan nu cengeng. Dan apapun yang Allah janjikan kepada kita itu pasti pak boga anak soleh mah pasti pada ujungnya kita yang akan bahagia. Di saat kita sudah tidak ada di dunia ini lalu kita punya anak soleh, terus mengalir doa-doanya anak soleh, awaladun solehun yad'u lah. Tapi lamun teu boga anak anu soleh ngan 40 poe nu ngadoakeun bari eta ge mun aya kejo sok 1 2 3 4 5 genep 7 ngadaroakeun anjog ka 7na eta ge mun aya kejo jeung lalawu engke ka 40 nah berarti kan 8 poe didoakeun ku batur mah Bu. Sedengkeun dosa urang loba nu teu katobatan pas maot, sedengkeun kagorengan urang loba nu can kahapus pas maot. Saha nu ngahapusna lamun lain anak incu turunan urang nu ngadoakeun urang. Maka penting boga anak soleh teh ami terus nu ku urang teu kahapus eta dosa-dosa pas urang maot engke kahapus terus da istighfaran ku anak da didoakeun ku anak. Ini pentingnya punya anak yang saleh, awaladun salihun yad'u lah. Anak kita da batur mah ek ngadoakeun ge 8 poe bae eta ge mun aya kejo poe ka 1 ka 7 jeung poe ka 40 nah. Tapi anak kita yang soleh seumur dia hidup dia terus mendoakan kita rabbighfirli wali walidayya umbata salat bahkan yasina bahkan ngadoakeun naon dan itu terus membuat kita nanti bahagia di alam sana. Mun teu boga anak nu kitu hanya gara-gara bungah diberean unggal bulan ayeuna dibere duit peda sok jadi dokumen atau jadi ucing dapur di Jakarta nepi ka bungah biang ibadahna kumaha hati-hati. Apal ucing dapur ngababuk na leungeun batur pan ditunjuk-tunjuk bae siga ucing. Aya dia insyaallah dia nu bungsu cikur nu bungsu cikur namina Muhammad Fadak Jundullah. Muhammad orang terpuji, Fadak harimau yang mengaum, Jundullah tentaranya Allah. Karena saya ini takutnya nanti keburu datang 40 tahun ke depan datang Imam Mahdi atau siapa, dia harus jadi pengikut Imam Mahdi, menjadi tentaranya Imam Mahdi, Jundullah tentaranya Allah. Saya kasih dia nama Muhammad Fadak Jundullah. Pan ari ngaranna aralus mah bari aya doana, ya itulah doa kita. Sok ayeuna ngaranna soleh, kan hebat. Soleh terus sarajan mabok soleh. Itulah pentingnya nama yang baik. Kunaon seri apa yang serikeun sia kaing. Ari ngaranna halus mah kajen mabok ya kumaha soleh. Cenah hayang abdi mah lain ku Arab, abdi mah lain urang Arab. Penting mah ngaranna halus jadi doa jeung anak bangga. Sok bere ngaran ku bahasa urang salamet, eta kan bahasa urang. Sanajan motor nyungsep ke sawah salamet. Saha itu nu nyengsep salamet, nu ti gulung tina motor saha salamet, nya ti guling tina motor ge salamet. Da ngaranna alus.
hiji cek Nabi kewajiban kolot ke anak teh naon ayyuh sinas mah memberi nama yang baik. Nu kadua wa ayyu'allimahul kitabah, wajib orang tua mendidik anaknya, mengajari bacaan, mengajari tulisan, bagaimana anak bisa baca dan tulis. Ini catatan bapak-bapak, ini catatan ibu-ibu. Jadi ngajaran baca tulis teh lain bu guru, lain pak guru di sekolah, ngajarkan baca tulis teh lain pak ustad di madrasah diniyah, di masjid jeung di musola. Ibuna jeung bapana kewajiban. Cek Rasul kada teu percaya ka Rasul, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, na gagal atuh engke syahadat namun teu percaya ka Nabi. Cek Nabi, cek Rasul urang kang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu wajib mapatahan maca jeung nulis teh saha? Ibu bapana. Diajar A B C D eta teh ibuna jeung bapana nu wajib teh lain paguru bu guru. I N I ini B U D I budi ini budi. Wah kitu nih baheula keur diajar. Ayeuna mah eueuh anu kitu sigana di budakna ge. Terang adanya anak abdi ini budi, baheula ini budi, itu bukan. Apa itu wati? Wati ya. Budi senang mewati. Waduh, parah tuh. Lebih kainget di ajaran bu guru kan eta teh baheula tupai. Ada tupai di pohon kelapa, tupai Budi melihat tupai, tupai itu lari. Ingat keneh eta diajar kerbau pamadi 6 ekor, ngajuru deui 2, 7, 8 atuh. Ini yang mengajari bacaan-bacaan itu sebetulnya kita orang tuanya. Pertanyaannya, lalu kalau kita nggak ada waktu untuk mengajari, serahkan ke guru. Baru ada kewajiban bagi pak guru dan bu guru. Nu wajib mapatahan abata saja hakhoda zaroza sasyaso dotozoa zofa'o kalamana hakwaya. Eta kudu kitu macana ulah abata saja hawa salah. Sing bener abatasa jaha khoda zaroza sasyaso dotozoa zofa'o kalamana hakwaya. A I I U U gitu misalnya, aba ata asa dina ikro. Itu bukan pak ustad, sanes bu ustadzah, sanes guru madin, sanes guru madrasah. Itu kewajiban ibu bapaknya. Mun teu kaburu urang, karena itu kewajiban urang, serahkeun ku urang ka pak ustad. Matak ustad teu wajib ngawuruk lamun can diserahkeun budakna, kudu diserahkeun ku kolotna. Da kewajiban urang. Ieu mah aya budak ngaji lain gara-gara dititah ku kolot, lain gara-gara dipasrahkan ku kolot kanu jadi guruna, pedah mamilu jeung babaturanana, pedah babaturna sok daek milu ngaji. Akhirna budak urang bisa ngaji, kahade bisi teu barokah ilmuna, da kolotna mah teu pernah masrahkeun, padahal kudu dipasrahkeun ku kolotna. Da kewajiban nu jadi kolot ayyu allimahul kitabah, memberi pelajaran bagaimana anak kita bisa baca tulis. Yang bisa saya sampaikan malam hari ini mudah-mudahan manfaat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'ina amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihat. Rabbana hab lana minas salihat. Rabbana hab lana minas salihat. Rabbana hab lana min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka antas sami'ud du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ilahana ilmuka kafin anis su'al ikfina bihaqqil fatihati su'ala wa karamuka kafin anil maqal akrimna bihaqqil fatihati maqala wa hassil ma fi admarina wa hassil ma fi admarina wa hassil ma fi admarina
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pangapunten kasadaya dan anu hadir tina sanes kanten kalepatan, hatur nuhun tina sadaya perhatosanana upami urang ayeuna tiasa kempel di tempat. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala wasilah ieu pangaosan urang ke dikempelkeun sasarengan dina surga anak Allah subhanahu wa ta'ala, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan urang pala putra urang turunan urang jadi pembela-pembela agama Islam, mujahidin mujahidah pembela agama Allah, amin amin. Karena janji Allah pikeun anu ngabela agamana surgana Allah subhanahu wa ta'ala. Bukan hayalan yang Allah janjikan, tapi kemenangan yang nyata. Walaupun mati, dipotong